atas nami hadirin ngahaturkeun nuhun ka kersana Bapak Polisi anu parantos ngadugikeun kana sambutanana selaku wawakil ti kersana Bapak Kapolsek. Pamudah-mudahan aranjeunna sadaya salalamina tiasa mengayomi urang sadaya selaku nujanten masyarakatna. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Dulur wargi sadayana sambil ngantos kersana Al-Qori anu numutkeun informasi masih di perjalanan, urang sami dangukeun aosan solawat sinareng sair-sair islami anu bade didugikeun ku grup Hadroh Subhanur Roja. Oge ka sadaya panitia gelar sorban dihaturanan kanggo mempersiapkeun dirina ku anjeun. Ya Imam Ar-Rusli Sanadi Al-Tababullahi Muntamadi Fabidunya ya wa akhirati ya Rasulullah khud biyadi ya Imam Thank you.
ibu kuyat